Nya ayeuna abi mah henteu ka usutku si Sambo henteu abi mah teu nyalahkeun bapa. Da eta mah ngaran bapa, lain ngaran abi nagora. Ngaran abi mah alus keneh, Widi tuh. Daripada bapak wah antek-antek Sambo. Ayeuna mah bapa teh boga gelar antek-antek Sambo. Kamarinya 17 agustusan polisi ngareang cek barudak teh. Wih itu tinggal si Sambo. Pak, abi rek nanya, ayah abi Bahar teh korupsi? Iya kan? Kabe ke apal Habib mah teu koruptor, teu ngabunuh. Nah di penjara nya kebodohan pemerintah. Ngomong ujar ujar nasi. Lawan tahu. Daripada nekat orang siksa jaksa.
siapa boleh tengah santai. Anjir. Kak Habib kuat ngekelan kena dada kuat engap. Ayo. Aisyah ngaji dong kesopan. Kak Habib kuat kena dada dikit-kit. Mun wani kuai ditonjokan tuh wani. Stand up. Lagi. Habib. Terus. Pak polisi bisa tak apa sahaya Abi kenalkan Widi orang Banjaran. Dari tempat Pak. Di jalan teh ulah sok ditilang capek mayar 50 liur. Kadang siri sok teh atuh beak bareng. Tage. Nya ayeuna Abi mah teu ka usutku si Sambo teu Abi mah teu nyalahkeun bapak. Da eta mah ngaran bapak, lain ngaran Abi nu goreng. Ngaran Abi mah alus kene, Widi tuh. Daripada bapak wah antek-antek Sambo. Ayeuna mah bapak teh boga gelar. Antek-antek Sambo. Kamarinya 17 agustusan polisi ngareang cek baru dateh. Widi tuh tinggal si Sambo. Abi rek nanya, ayah Abi Bahar teh korupsi? Iya kan? Kabeh ge apal Habib mah teu koruptor, teu ngabunuh. Nah di penjara nya kebodohan pemerintah. Ngomong ujar lah sih kebohongan. Mata maca eta teh fakta. Babaturan aing teh dibunuh. Eta teh saha mujahid teh sapa barengan jeung aing mun ka mana-mana. Aing apal Jakarta di mana di demo. Amir. Aya mona. Tah. Lamun teu apal Jakarta di mana di demo, lamun teu apal kumaha nyacicing di Bandung rek naon ke Jakarta. Benar teh. Ayeuna Abi bebelaan jojorowokan lebar tenaga tapi ku kieu mah sudi aing tenaga beakeun ayeuna. Lamun cek dia teh masa modarna, modarna ayeuna. Wani, Abi wani ka bapak, teu wani. Ku ayeuna mah jadi wani. Mun di jalan naik motor, tadah kekepegan, Gusti aing sing ditilang. Keur kieu mah aing wani ka bapak teh. Wani uang aing di ditu mah. Oh, ya deui. Kumaha naon? Sieun ditilang. Jelema mun loba salah, loba kasieun jiga jaksa. Teu tuhun turun da sieun, da naon salah. Coba mun teu salah. Wani. Pak, urang wae ge nya di jalan tegablek SIM ya rumah saya. Amawa motor aya bapak. Wah, eta teh kuat. Kagaleong motor teh, Pak. Bakat sieun. Salah eta teh. Harumatakeun aing teh tegablek SIM. Pake helm memake, babatok dipake, bensin pinuh, tegak belum sih padai kesian, 50.000 tak kosong, lebar, senang ngomong nate, padai sidang di tempat, padai sidang di itu, gitu, cek bapak fakta atau kebohongan, cek kamu cek bapak bohong, berarti bapak cek pernah ditilang, nahan. Da polisi. Mohon ini lang polisi deui. Benar ta? Ya benar ya. Denge cek saha? Cek aing. Benar ta? Ya benar atuh. Ya lamun misalkeun nya bapak ditilang ku polisi deui, tinggal nunjukkeun Abi mah polisi. Oh mangga lajeng. Golosor bapak mah ngagolosorkeun moal. Alakah dibagi dua, tong di beja-beja. Asli ya teh mana sorana? Ayah. Bala mah pernah abi ge. Keur jaman sakola ceuk si guru teh. Widi pang motokopikeun, siap. Ini. Yoyol. Ibu, ieu sakieueun, padahal sakieueun. Dua hati. Kalaman abi ge darmaji, bapak mah moal da beunghar. Benar teh? Benar. Nah, ayo nama, lawan misalkan bapak nang tunggu itu cangkel, gantian. Itu polisi di tempat kajung kru kloba. Era dibayar cicing lain tuh.
sok heran ya urang keur nangtung di darieunnya padahal keur ngariung hukum da moal diduruk jaksa teh moal kantor mana ge moal diduruk da eueuh bensinna mahal bensin teh eueuh lebat daripada ngaduruk ka ieu gedung mending pake kana motor urang kan lumayan si bete jadi pinu awet deui mencrang deui bener teh bener itu lah. Assalamualaikum. Pak tong ditilang obatnya. Tak, ya banget tak tong ditilang.